Pung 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 pung. Pung. Aduh, mantep ya bos. Oh, siap dugi ka lapak langsung ngapungkeun tong harese. Aing mah eleh pung deui noron bos ye. Balik deui ka dieu ye. Geus 3 poe norun ka dieu ye. Era batur. Heeh. Tah, bisi pajarkeun kepo gelasanana. Gelasan murah ieu mah tuh. Gelasanan itu Bang? Bilih bade pesen mangga. Bilih bade pesen mangga lewat chat inbox. Komen-komen di reel. Tuh. Gelasan murmer tapi kualitas mantep ya. Ukuran 020, 018 banyak. Khusus goloyor. Khusus goloyor tuh. Eta ongkong naon Jang? Ieu ongkong dakocan. Iya. Dakocan.